Aya we nya jelema boga roblogna jelema aing mah herannya batur mah keur ngarayakeun 17 Agustusan da raribut sia goblok. Aduh aing mah gila ayeuna loba jelema jagoan goblok euy. Bener euy. Aing mah kuararaneh nya keur ngarayakeun 17 Agustusan kalah raribut leuheung lamun ribut jeung lain aparat mah goblok eta atuh da euy anjing. Aduh nepikeun kapolsek, camat, dan ramil katareungeul goblok eta. Aduh aing mah gila gede kawani eta jelema nya aing mah. Cik atuh Kang sia teh geus karolot goblok. Ulah asa pangjagona nya aing ge anu bedegong anjing. Teu kitu-kitu teuing atuh. Aduh aing euy. Coba eta kumaha yeuh ka aparat-aparat nu aya di Cicalengka, Pak. Tewak geus jelema kitu mah, Pak. Entong diampun deui, tong dibere ampun geus cik aing mah nya. Jagoan Pak anu kitu mah Pak, cik hayang nyaho lamun geus ditangkep. Ceurik moal Pak, jagoan teh aing mah hayang nyaho goblok. Heueuh aing mah aduh kuararaneh nya. Batur mah keur bahagia, keur ngarayakeun hari kemerdekaan heueuh. Ieu mah dar sirih teungeul anjing sia mah. Aduh, ieu dengekeun ku saraya arek jadi preman mah geus di pasar atuh anjing. Nya, ieu mah atuh da kumaha raribut jadi darah sorangan goblok era goblok. Awas aing ngidar atuh. Sia mah nya jeung eta euy aing gede kawanina euy aparat diteungeul anjing tah. Heula sakali deui nya ka aparat nu aya di Cicalengka nya geus tewak Pak atuh. Tincak geus. Tincak we jelema kitu mah aing mah aduh rada lieur ngadengekeun lagi euy. Araraneh goblok. Yeuh dengekeun Kang. Geus teu jaman jagoan ayeuna mah goblok. Zamanna zaman neangan duit goblok sia mah. Eueuh jagoan mah anjing da. Arek jagoan kumaha ge engkena mah paeh-paeh keneh goblok teh teh. Nya mendingan geus kolot mah geus mikirkeun bakal ka mana sia teh koplok hirup teh. Aing aya seuri nya. Aweana Pak. Pokona namanya ulah poho Pak ngararopi heula samemeh ditangkep teh nya ngaropi heula. Ameh bapak teh tegas gitu Pak. Jelema kitu mah aduh eta anjing ningalikeun goblok Pak Camat diteungeul eta Kapolsek oge nya. Aduh ampun aing mun diararateul goblok aing tah. Aing seuri goblok eta jelema. Aduh.